Aing ngabersihan awak babari jasa kulit urang aya teh kotokan gegeraan bae harita keneh kumaha lantaran besi kaambeun ku batur oge sorangan ge teu betah. Urang keur lempang di baju urang teh aya kotoran boro-boro nu nejis cacakan cai hujan bae ge cai hujan ngecret ka urang. Urang keur lempang di jalan ngecret gegeraan di kumbah baju urang samping urang dan lain sebagainya. Atawa di leungeun urang di pipi urang aya hideungan harita keneh dilap teu betah tapi ieu takabur di jero hate teu pernah dikumbah. Hasud nu aya di jero hate teu pernah dibersihan. Ria nu aya di jero hate teu pernah we ku urang teh diomean. Datang ka paeh nyana kos kitu bae moal aya ngeunah ibadah ka Gusti Allah.